Dina dinten Jumat manakib di Komar. Dinten Sabtu ngaos, dinten Ahad ayeuna haul Mama Cibaduyut di Cibaduyut dinten teu ngaosna langsung ka ditu ka Cibaduyut. Ngahadiran acara haul dinten Ahad. Waktosna ngawitan jam 7 enjing. Dinten Senenna haul deui di Burujul. Dinten Senen haul di ngawitan jam 7. Janten ngaos deui teh Sabtu sareng ngawitan Salasa. Enjing lebaran Jumat manakib, Sabtu ngaos, Ahad haol, Senen haol, Salasa ngaos deui nya. Janten Senen sareng Ahad acarana haol. Jumat acara manakib oge dinten enjing lebaran nya gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Dibuka surat An-Nisa. Masih penjelasan urusan bab bagi waris. Bismillahirrahmanirrahim. Surat An-Nisa ayat 12. Allah berfirman, wa in kana rajulun, wa in kana, dan jika ada siapa rajulun, seorang laki-laki, yurathu, yang akan diwariskan hartanya, yakni mayit. Sifatun, bahwa lafaz yurathu ada sifat, kala wal khobaru, bahwa khobarnya kalalatan adalah kalalah. Aila walida, yakni tidak ada bapak, adalah tetap lahu kepada itu rajul. La walida, teu aya bapak, eta tetap lahu kata rajul. Wala walada, jeung teu aya anak, eta tetep. Awi imraatun, atau seorang perempuan, turathu, yang akan diwariskan hartanya itu imro'ah. Kalalatan adalah kalalah. Walahu, dan adalah tetap bagi yang akan diwariskan hartanya, yakni mayit, lil mauruth, yakni yang akan diwariskan hartanya yakni mayit. Kalalatan, halnya kalalah, akhun, bahwa saudara laki-laki, bahwa satu saudara laki-laki, au ukhtun, atau satu saudara perempuan, ai min ummin, yakni dari seibu. Wa qara'a, dan telah membaca bi kepada itu lafaz min ummin siapa Ibnu Mas'ud wa ghairuhu, dan selainnya Ibnu Mas'ud. Falikulli wahidin, maka adalah tetap bagi setiap satu orang, minhuma, dari itu saudara laki-laki atau saudara perempuan yang satu ibu, as-sudusu, bahwa seperenam, mimma, dari apa-apa, taroka, yang meninggalkan itu mayit. Jadi andai kata kejadian satu mayit meninggal, lalu dia tidak meninggalkan bapakna geus maot, dan tidak meninggalkan anak, anaknya sudah meninggal, ya, tidak meninggalkan bapak dan tidak meninggalkan anak, tapi meninggalkan ibunya ada. Nah, namanya disebut kalalah. Namanya apa? Kalalah. Kalalah teh nyaeta mayit teu ninggalkeun bapak jeung teu ninggalkeun anak. Ngaranna nu kitu disebut naon? Kalalah. Laki-laki seibu, atau meninggalkan satu saudara perempuan seibu. Sekandung nggak ada, sebapak nggak ada, yang ada apa? Seibu. Umpama nih ya, umpama mayit hanya meninggalkan ibu atau meninggalkan saudara laki-laki seibu atau saudara perempuan seibu. Jadi tidak meninggalkan bapak, tidak meninggalkan anak, ya, tidak meninggalkan suami, tidak meninggalkan apa? Istri, tapi meninggalkannya saudara laki-laki seibu atau satu saudara perempuan seibu.
seibu. Falikulli wahidin minhuma. Nah, bagian itu saudara laki-laki, satu saudara laki-laki seibu, atau satu saudara perempuan seibu, bagiannya as-sudusu 1/6. Bagiannya berapa? 1/6. Mayit ninggalkeun teu ninggal, mayit teu ngabogaan bapak, artina teu ninggalkeun bapak, teu ninggalkeun anak, ngan ninggalkeun teh aya ge dulur lalaki saindung, atawa aya ge hiji dulur awewe saindung. Maka bagian itu satu saudara laki-laki yang seibu atau saudara perempuan, satu saudara seperempuan yang seibu, bagiannya adalah 1/6. Karena mayit tersebut disebutnya namanya kalalah. Fa in kanu, maka jika ada mereka saudara-saudara seibu ternyata lebih dari 1, 2, 3, 4 umpamanya, ya. Mayit meninggalkan saudara laki-laki lebih dari 1 atau saudara perempuan lebih dari 1, ya, saudara seibu tapi. Fa in kanu, maka jika ada mereka saudara-saudara yang seibu lebih aktsara min dzalika, lebih banyak dari itu 1, maka bagian mereka fahum syuraka'u fits thuluts, maka bahwa mereka saudara seibunya mayit bagiannya, ya, adalah 1/3. Rerejengan 1/3 lain saurang 1/3 rerejengan. Nah, 1/3 teh ku sararea, ya, 1/3 oleh semuanya. Jadi maka bagian saudaranya tersebut yang 1 ibu yang lebih dari 1, maka bagiannya adalah 1/3 oleh untuk seluruh saudaranya. Karas itu 1/3. Yastawi fi dzakaru munzum. Nah, 1/3 itu andai kata saudara itu mayit yang 1 ibu itu ada yang laki-laki, ada yang perempuan, maka rata hukumnya, baginya rata. Enggak tidak dibagi laki-laki 2 bagian, enggak, rata kalau itu. Rata bagiannya. Jadi 1/3 itu dibagi rata. Enggak dipisah-pisahkan jadi 2 bagian untuk laki-laki, 1 bagian untuk perempuan, tidak. Karena ibu-ibu kalian kan teu kahartikeun sing hartos. Sigana geus ieu domba we dinya, anjing bade kurban. Kartos bapak-bapak. Masya Allah. Contoh lagi, mayit meninggalkan, ya, hanya meninggalkan saudara laki-laki seibu, atau mayit hanya meninggalkan saudara perempuan seibu, maka bagian dari masing-masing itu 1 saudara, ya. Kalau meninggalkan 1 saudara laki-laki, maka bagiannya 1/6, atau hanya meninggalkan saudara perempuan seibu, maka bagian orang tersebut 1/6 juga. Karena dan jika meninggalkan saudara seibu lebih dari 1, maka bagiannya 1/3 dibagi seluruhnya. Kabagian sararea. Jadi seperti lu teh keur sararea lain keur saurang-saurang lain, ya. Jadi dibagi 1/3-nya dibagi rata, baik laki-laki maupun perempuan. Karena alhamdulillah. Karena ibu-ibu, alhamdulillah. Mim ba'di wasiyatin yusa biha audain. Nah, tetap pembagian waris Allah mengingatkan kembali harus dibaginya itu setelah dilaksanakan wasiat mayit dan membayar hutang-hutang mayit. Jadi pembagian waris itu harus setelah membayar hutang-hutang mayit dan melaksanakan wasiat mayit. Harus
Maka di sini Allah mengingatkan mimba di wasiyatin yusa biha audain. Harusnya sarananya nah gitu. Sehingga Allah sampai 3 kali mengingatkan di sini. Di ayat ini sampai 3 kali di ayat di surat An-Nisa ini di antaranya ya. Ayat 11 mimba di wasiyatin yusi biha audain. Kemudian ayat 12 mimba di wasiyatin tusuna biha audain dan mimba di wasiyatin yusa biha audain. Sampai 3 kali mengingatkan. Kenapa? Karena tahu Allah Maha tahu. Nanti banyak orang-orang yang kurang perhatian terhadap wasiat mayit, dilalaworakeun wasiat mayit, tapi wasiatnya harus yang dibenarkan oleh syariat. Ada wasiat yang tidak dibenarkan oleh syariat, ada. Harus tahu kita, harus dibuka bab wasiat ya. Jadi ada wasiat yang tidak sah, itu wasiatnya tidak boleh dilaksanakan, ada. Ada juga wasiat yang harus dan wajib dilaksanakan oleh ahli sebelum membagikan warisan. Jadi harus dilaksanakan dulu wasiatnya atau harus sudah beres membayar hutang-hutangnya mayit. Baik hutang kepada Allah maupun hutang kepada sesama makhluk Allah. Memeh ngabagikeun warisan itu bayaran heula hutang-hutang mayit. Bisi ieu mayit boga hutang. Pek teh warisan teh beakeun mayar hutang. Heuh eta we hungkul. Alhamdulillah. Beakeun mayar bagian eta we hungkul. Ya, gitu teu kabagian. Jadi eueuh teu aya rek kabagikeun warisan da beakeun bayar hutang umpamanya. Karena sadayana gitu. Ghairu mudharrin, halnya yang tidak membahayakan. Jadi si mayit kalau wasiat tidak boleh lebih dari 1/3 dari kekayaan itu mayit. Dipotong setelah apa? Membayar hutang, membayar biaya jenazah, membayar apa? Membayar hutang kepada Allah dan kepada makhluk, dan setelah melaksanakan wasiat. Jadi nggak boleh lebih dari 1/3. Wasiyatan minallah, dengan wasiat dari Allah. Wallahu alimun, bahwa Allah maha mengetahui bima dabbaro li khalqih minal faraid halimun bita'khiril uqubah. Allah itu maha mengetahui, urang mah maha bodoh. Urang mah gudangna bodoh, urang mah aisi bodoh mah kubaha nu ngarti. Urang mah bodoh teu nyaho teu apa nu maslahat keur urang teu apa. Allah maha uninga sing ngagugu kanu maha uninga. Bener geura hirup teh ya, berkah hirup urang. Tapi lamun urang teu ngagugu ya kanu maha uninga, hirup urang bakal balangsak, bakal susah, bakal bingung, dicabut keberkahan ku Gusti Allah. Halimun, yang maha hilim. Bitahiril uqubati, Allah itu maha hilim, tidak cepat-cepat menyiksa. Padahal urang teh loba pelanggaran. Seueur teu pelanggaran, seueur teu? Ningali nu haram pelang, ngomongkeun nu haram pelang, ngadengekeun nu haram pelang. Wah, pelanggaran hukum. Terus ada rencana ngalanggar teh. Lamun lain Gusti Allah teu ngagaduhan sifat hilim, geus disiksa urang teh ku Allah nya. Tapi ku Allah teu langsung disiksa, teu langsung lolong. Geus ningali nu haram teh sugan langsung lolong. Henteu, langsung perih atuh perih. Langsung jadi nyeri mata beureum. Henteu, kalaka sehat we. Ngadengekeun nu haram sugan jadi torek. Henteu, Allah masihan waktu sugan tobat gitu. Ngarah tobat. Sugan urang geus ngomongkeun goreng biwir jadi jeding. Jeding gitu henteu, kasep we, geulis we. Nya bibir teh teu jeding. Coba jedingna tong gede teuing we nya. Itu sagede ieu tah sagede mik jeding. Jadi kasep moal. Jadi geulis teu? Teu geulis tah. Allah teh nyaah ka urang nya, teu dijedingkeun ku Allah tah. Padahal lamun ningali dosa-dosa orang geus meujiheuna jeding teh. Jeding nu depan beungeut tah. Jeding na kitu. Naudzubillah min.
Urang sing syukur ke Allah nya, tobat ke Allah. Nah, Allah mempunyai sifat hilim, tidak cepat-cepat menyiksa hambanya karena Allah sangat sayang kepada hambanya. Oh, teu daek ibadah agerek kalau teh dinya pikanya ngarah naon, ngarah sadar. Sing sadar karena kanyaah Allah nya. Wa khassati sunnatu dan mengkhususkan sunnah yakni hadis tauri zaman akan menerima warisnya orang dzukira yang telah disebut biman dengan orang laisa fi mani'un min qatlin aw ikhtilafi dinin aw riqin. Jadi diantaranya yang menghalangi kepada menerima warisan adalah adanya pembunuhan. Tadina manehna rek ngahasilkeun warisan padahal ahli waris gara-gara maehan kaita anu mayit teh jadi teu hak narima waris. Contohnya seperti itu. Atau bedanya agama. Tadina teh manehna teh Islam naudzubillah dari murtad. Jadi teu hak narima waris ti bapana anu muslim kusabab manehna geus kaluar tina Islam, auriqin atau kehambaan, lain hamba, lain jalma nu merdeka tapi hamba sahaya, eta teu jadi hak narima waris. Ya aya aturan bab waris. Kemudian tilka hududullah, bahwa itu hukum-hukum adalah ketentuan-ketentuan Allah, syariat-syariat Allah untuk hamba-hamba Allah agar mereka melaksanakan itu aturan Allah. Nu bener mah aturan Allah, aturan yang pasti maslahatnya, aturan yang pasti baiknya, aturan yang pasti manfaatnya, aturan yang pasti menguntungkannya. Itu aturan Allah. Eueuh deui aturan nu maslahat dunia akhirat, nu nguntungkeun keur urang dunia akhirat, nu nyalametkeun keur urang dunia akhirat, ngabagjakeun keur urang dunia akhirat hanyalah aturan Allah. Geus eta pegang ku urang cepeng kurang sing pageuh nya ngan aturan Allah nu bener mah nu pasti bener mah gitu. Mata urang jelema Islam wayahna kudu ngalaksanakeun aturan Allah dina segala hal, harus melaksanakan aturan Allah bukan aturan hawa nafsu. Karena sadayana dan berlakunya aturan Allah ini sampai hari kiamat, berlakunya aturan Allah sampai hari kiamat. Aturan Allah terus diatur sararea, hayang hirup bagja diatur, hayang udup untung diatur, kabeh diatur sampai segala sesuatu ya, tidurnya, makannya, jalannya, melihatnya, mendengarnya, berbicaranya, semua diatur dengan aturan Allah. Kalau kita tidak mengikuti aturan Allah bahaya ya? Tenuturkan karena aturan Allah bujung-bujung tenuturkan aturan Allah, tenuturkan aturan jelema ge geus bisa cilaka. Lampu merah kudu eureun kalakah lu kena kama kumaha kira-kira tabrakan. Eta karek aturan jelema, karek aturan jelema anu maslahat teu dilaksanakeun bisa terjadi komo aturan Allah nu maha uninga geus sirup mah tuturkeun aturan pangeran kitu nya. Kan beda aya nu pahit aturan pangeran, aya nu amis gitu. Tapi we ku urang nu jelma iman mah nya teu make dipilah-pilih, aya jelma iman mah rek pahit, rek peuheur, rek ngeunah, rek teu ngeunah, ditampi aturan ti Gusti Allah. Itulah orang mukmin yang sejati, seperti itu. Nah, orang bahwa itu adalah aturan Allah. Wa may yutillah rasulahu, rasulnya dia memakai hukum Allah di dalam melaksanakan warisnya. Ya, sebelum membagikan waris dia membayar dulu hutang-hutang mayit, periksa dulu barangkali mayit ini punya hutang, ada wasiat dan melaksanakan biaya-biaya untuk mayit. Udah beres baru dia melaksanakan aturan waris, dan aturan warisnya mengikuti aturan Allah. Contoh tadi ahli waris kemarin dijelaskan, ahli waris dari kaum laki-laki ada berapa? 15 nu poho deui teh insyaallah. Ya mah barahoe ya mah. Uyuhan atuh nya. Alhamdulillah. Nah, di antaranya ahli waris itu al ibnu, anak tegas, lain anak angkat, lain anak tere. Kade. Lamun urang ayeuna ngukut budak batur berarti anak lain ahli waris kade. Ceuk saha? Ceuk Allah. Lain ahli waris. Kumaha tuh da karunya mun teu kabagian, urang keur hirup bere heula manehna. Anak angkat urang kurang bere heula hibah ka budak. Kados sabab di mana urang maot, urang angkat budak nu dikukut ku urang,
lain ahli waris, anak angkatnya, anak angkat eta lain anak tegas, anak angkat. Kardos contoh seperti itu. Jadi kudu anak tegas atau anak lain anak asli, anak susulan. Budakna teu boga naon? Teu boga bapa, anak zina eta lain ahli waris. Lain ahli waris eta mayit. Kudu kumaha tuh? Tadi teh memeh maot pasihan heula. Nya hibah pasihan heula eta murang kali anu dikukut ku urang. Ngartos? Nah, kayak dibandang ngandurkeun anjeunna tos kebagian. Kahartos contoh seperti itu. Siapa orang yang taat kepada Allah dan Rasulnya di dalam melaksanakan hukum, memakai hukum Allah, yudkhilhu jannatin tajri min tahtihal anhar. Sudah disiapkan oleh Allah surga untuk mereka orang-orang yang taat terhadap hukum-hukum Allah. Jelema nu ngalaksanakeun hukum Allah, sawarga geus disiapkeun ku Gusti. Haroyong ka sawarga tah koncina karcisna teh taat ka Allah, ngagugu ka Allah jeung ka Rasul dina aturan-aturan Allah jeung Rasulna. Saha jelema nu taat ka Allah jeung Rasulna, yudkhilhu jannatin tajri min tahtihal anhar. Allah akan masukkan dia ke dalam surga-surganya Allah yang mengalir dari bawahnya al-anhar, ya, sungai-sungai, khalidina fiha, halnya orang-orang yang kekal di dalam surga. Wa dzalikal fawzul azim, itulah keberuntungan yang sangat agung. Sebaliknya, wa may ya'sillaha wa rasulahu, siapa orang yang menentang kepada Allah dan kepada Rasulnya, moal umpamanya ada orang gak mau saya pakai hukum syariat Islam, gak mau umpamanya, kunaon mana embung pakai hukum syariat, atuh da kuringan satengah kabagiana, lalaki mah hiji aya kuring satengah umpamanya. Kalau karena dasarnya dia itu tidak maunya itu karena bukan anti terhadap aturan Allah, ya, bukan anti, saya percaya aturan Allah itu benar, tapi saya ini kok kan sedikit kebagiannya, inginnya itu nu kitu itunya faulaika humudz zalimun faulaika humul fasiqun, nu kitu jelema fasik, jelema doraka. Tapi kalau dia anti, tidak percaya atas kebenaran hukum Allah, nah ini bahaya, ya. Allah katakan wa may ya'sillaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha. Siapa orang yang menentang kepada Allah dan Rasulnya dan dia melewati batas-batas dari Allah, Allah akan masukkan dia ke dalam neraka Allah khalidan fiha, kekal selama-lamanya. Kalau dia inkar, tidak percaya, tidak membenarkan atas atas kebenaran hukum-hukum Allah. Jelema teu percaya karena benerna hukum Allah, bisa-bisa khalidan fiha, akan langgeng kekal di dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Neraka geus dibokokakeun dah, dipolongokeun ku Allah. Jelema nu teu daek ngalaksanakeun hukum, tak make hukum Allah Subhanahu wa taala, ta eta jelema nu ngalawan kana hukum Allah, nentang terhadap hukum-hukum Allah dan Rasulnya, dia melewati batas, dia akan dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka. Kalau dia inkar terhadap kebenaran hukum Allah, maka selama-lamanya di dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillah min kadenya urang ngalalawarakeun kana hukum Allah, ulah ngajual hukum Allah ke kasenangan dunia. Kasenangan dunia jangan sakedeung, nya. Kasenangan dunia mah sakedap. Urang kudu mayunkeun aturan Allah, nya. Di dalam segala hal kita harus mendahulukan aturan Allah dan aturan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walahu adzabun muhin, dan bagi orang tersebut siksaan yang menghinakan. Jadi di dalam perintah Allah itu terdapat dua perkara di dalam perintah Allah, terkandung dua perkara. Kalau perintahnya wajib mengandung wa'ad dan wa'id. Wa'ad itu adalah janji, wa'id itu adalah ancaman. Kalau kamu melaksanakan hukum waris betul-betul secara benar menurut syariat, nah tadi Allah sudah katakan apa? Wa may yuti'illaha wa rasulahu yudkhilhu jannat. Allah akan masukkan kamu ke dalam surga. Itu janji dari Allah untuk siapa? Untuk orang-orang yang melaksanakan hukum Allah secara benar. Sebaliknya orang yang melawan, menentang terhadap hukum Allah, melawan
dia tidak mau pakai hukum Allah, bahkan dia tidak percaya atas kebenaran hukum Allah, Allah sudah ancam, wa may ya'sillaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha. Pek, reka mana? Reka sawar, reka neraka, pek. Hah? Yang naon atuh hirup beunghar ai ka neraka mah. Na'udzubillah min dzalik. Orang itu nanti dirasakan. Andai kata orang itu dia itu di dunia paling kaya, andai kata di dunianya dia itu pernah kaya, benar-benar kaya dan sehat terus tidak pernah sakit. Lalu nanti dirasakan saanclom tung naon cingir neraka. Geus poho deui tah. Mane baheula kursi beunghar teuing, kursi poho. Karena sakitnya itu neraka. Saanclom satung cingir asukana seuneu neraka eta poho. Manehna teh baheula geus beunghar, manehna baheula senang, manehna poho. Eta nyeri karek satungtung cingir. Kumaha lamun dibeulem kabeh awakna. Naudzubillah min dzalik ya. Jadi jangan sampai kita mengorbankan agama untuk korbankan dunia keur agama. Eta kurban. Kurban tahnya korbankeun duit keur kurban tah eta ngorbankeun dunia keur agama. Lamun jelema ngorbankeun dunia keur agama, untung bahagia. Nyata bakal asup kasa. Mudah-mudahan salina dipaparin taufik hidayah Gusti Allah Subhanahu wa taala, tiasa laras-laras nuturkeun kana adonan Allah, syariat-syariat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.